Sepinya ya penting teh. Tiiseun nya. Oh, RT eueuh urang ngaronda teh. Motor. Bang, kunaon ieu teh Mang dorong? Saya bensin pokok Kang ya. Bensin. Bensin. Karunya tuluy mana tuh ah? Di mana Jauh dinya. tukang bensin? Ka dieu we lah ka dieu lah tuh asup lah. Aduh, hatur nuhun. Asup mana ka dieu? Puting. Jauh bensinna ge. Atuh kunaon tuh di Ocean bensin? Kan tadi kalewat tukang bensin di dinya. Puguh Kang putusnya teh kartos ieu teh. Ih, atuh karunya teh mana peuting. Tulung atuh karunya geus peuting aya duit tuh. Pulang ke duit soalnya. Aya. Aya 20. Tah aya mah 2 liter ya, meuli heula atuh. Aduh, Kan daripada ieu mah tuh make motor urang. Siapa nyambut motor atuh Kang nya? Daripada ngadodorong karunya capek mah tarik itu. Hatur nuhun satu acan lah ya nya. Kade hati-hati nya. Siap. Aduh. Ieu jiga motor aing ieu na ieu. Aing bisa teangan. Teh. Mang Bolang. Ustad. Aya Pak RT, tas mana teh? Tadi di imah uing teh keluar. Heeh. Arek ka warung. Ka warung. Motor eueuh. Terus ayeuna ieu motor uing. Oh iya motor Pak RT. Heeh, ieu motor uing. Ayeuna ieu sih nya. Saha nu mawa? Atuh nu tadi meureun maling aya kitu carana mah. Duit kumaha itu dua? Duit 20 nya. Heeh, atuh motor aing ge kumaha mah kanyar kene. Aduh, apes kieu carana mah atuh. Emang aya naon tad? Lain tadi teh aya jelema ngadodorong motor ieu. Ngomong beak bensin. Heeh. Atuh japat ku urang karunya ditulungan. Lu meureun 20.000. Ieu nginyaman duit 20.000 eta mere duit. Urang nginyaman motor mangka motor anyar keneh eta. Berarti motor Pak Ustad nu dibawa. Heeh, motor uing eta teh. Sing sabar we geus Aing mah ka motor anyar keneh beuh karek bulan. Geus sing sabar. Yang penting mah ayeuna motor aing kapanggih. Burung itu carana mah. Gitu. Maksud Kakak. Asa motor. Heeh. Tidinya we eta tina eta tidinya. Heeh, lempang ieu tadi ieu nya we. Ulah-ulah tadi tadi ngobrol di kaler keneh. Ulah teuing durasina. Heeh, bisa teh kacirian ku kamera. Heeh. Geser emang beh dieu teh. Apa tuh? Kela tadi. Tuh motor aing ge kumaha mah kanyar keneh. Ah. Ayeuna neangan ending. Ending nya. Aduh, aing apes deui gitu nya. Iya. Iya, Nah, tadi ti luhur ka handap. Tadi kan di luhur ka handap. Duh, aing apes di pan urang teh nyaho nya. Urang nanya. Pak, urang nanya. Pan didinya aduh, tarurun heuh. Urang nanya, emang aya naon? Kan urang teh nyaho. Tadi nu mau motor Pak RT. Heeh, heeh, ngajelaskeun. Orang mau nginjem Buka anyar keneh deui. Hah? Anyar keneh di motor gitu. Heeh. Heeh, terus Mang Bolang, Ayo, ayo, ayo. Bensinna. Ayo berarti urang tilu. Oh gitu. Heeh, sing sabar ya atuh nya kajen. Ayeuna motor uing geus kapanggih ieu. Ah, RT burung. Heeh, dirinya gitu. Apes gitu. Heeh, endingna kadinya heuh. Harus geus turun deh. Urang sabar diseserian dah. Terakhir. Tadi teh di mana eh? Aduh, berarti tadi maling ini nya. Pas Maka turun. orang motor urang anyar keneh. Pan dirinya aduh, turun. Urang nanya. Emang naon kan? Aduh, apa sih ieu carana mah gitu ya. Aduh, turun. Heeh, ayo. Tadi emang aya naon jelasin aja. Heeh, nya. Ji dua. Aduh, apes kieu carana mah. Geus, gitu Geus gitu. Kayak mana jago edit ieu. Hah? Jago edit ieu.